Cai di situ jati gede anu mimiti saat satu tas kata rajang halodo panjang ngabalukarkeun sababaraha wangunan di pakampungan anu somemehna ka keum kiwari ting pucung holdei. Kukituna warga rei anu ngadaregdeg ka eta lalawak pikeun tenan ka eang situ tur tamitineung mangsa nugas kaliwat. Nya kaos kitu kaayaan Desa Cipaku Kabupaten Sumedang anu geus dijadikeun Situ Jati Gede. Kiwari cai Situ Jati Gede disabudeureun Desa Cipaku saat. Sajumlahing wangunan anu masih ngadeg waweg di sajumlahing lalawak anu kakeum ayeuna ting pucung deui siga-siga kota mati anu ditinggalkeun warga. Kaayaan sarupa kitu teh karandapan lantaran debit cai Situ Jati Gede nyirorot balukar usum halodo panjang. Kayaan samurupa kitu teh karandapan meh sabantauna satutas Situ Jati Gede anu legana 5000 hektar ngeum paimahan warga. Sababaraha warga ngahaja daratang ka eta lalawak pikeun mulangkeun paneunengan tur tanitenan suasana anyar di Situ Jati Gede anu mangrupa sesa wangunan imah. Sakumaha anu ditembrakeun ku salah saurang warga anu baheulana kungsi nganjerk di Desa Cipaku. Dirina ngarasa nalangsat ku kaayaan kiwari. Baheula nalika keur budak dirina kungsi Arulin di sabudeureun eta lalawak. Tapi kiwari anu tembong teh ukur runtuk wangunan kawas kota mati. Tadi tinggalnya di sini sebelumnya. Oh, sebelumnya di sini. Belum sono sih. Ini ya. Kesini ngapainnya? Jalan-jalan aja lihat-lihat. Soalnya sekarang saya sudah di Subang. Terus kesini mau main. Lihat-lihat. Lihat suasana seperti ini gimana sih Kang rasanya, Kang? Keinget aja. Keinget yang dulu. Kalau sekarang nampak seperti kota mati atau gimana? Iya. Sedih juga sih, lihatnya. Kitu deui anu ditembrakeun ku warga sejena, Uli Syah Nuraini. Dirina ogi ngarasa kagagas ngitenan lembur matuh banjar pamidanganana sarupa kitu. Jero 3 taun eta desa kakeum cai Situ Gede. Kiwari dirina ngahaja datang lantaran hayang nitenan tapak imahna. Dulu dari saya lahir kan tahun 85. Terus kemarin ya pas 2015 ya ini digenang jadi masyarakat sini pada pindah nggak tahu pada kemana berantakan sekarang, gitu ya sekarang melihat kondisi seperti ini Bu. Ya miris lah ngelihat tanah kelahiran kayak gini gitu jadi kan masyarakat jadi pada sengsara. Teseutik warga Sumedang turta wewengkon sejena nu ngahaja ngadegdeg ka eta lalawak ukur nitenan kaayaan Jati Gede anu kiwari saat. Lian ti kitu kaayaan anu beda ngalantarankeun eta lalawak jadi tempat dipalotret selfie alatan beda ti sasari. Diki Guntara, Bandung TV.